Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kaum muslimin muslimat sadayana anu dimuliakeun ku Rabbul Alamin, dina ieu pangaosan urang nyoba-nyoba ngabahas doa nu sok urang diajengkeun ka Pangeran tiap ba'da salat sakirang-kirangna. Urang sok ngajerit Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Mun ngajina ngaji di zaman modern mah urang make judul ieu pangajian teh urang nyoba-nyoba ngabahas masalah bagja. Naon dia teh urang nyoba-nyoba ngabahas masalah bagja atawa nugraha, bahasa barudak ayeuna mah disebut bahagia. Eta bahagia teh kaum ibu pada neangan ku sararea Islam, kaum muslimin neangan bagja jeung bahagia. Kafir neangan bagja jeung bahagia. Malah kuno maha suci disebutkeun dibewarakeun ka Kangjeng Nabi ceuk Allah teh Muhammad, wa minan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya. Jelema-jelema nu baheula teh urang kafir sok ngajererit ka Pangeran, marentah hayang papanggih bagja jeung bahagia di dunya. Ngan para menta saluk oge hayang bagja jeung bahagia di akhirat. Lamun jelema menta bagja jeung bahagia di alam dunia wungkul, bisa jadi ku Pangeran dibikeun bagjana di dunia, tapi wa ma lahu fil akhirati min khalaq, mal kabagian di akhirat. Tapi sawarehna mah tangtuna ge khususna kaum mukminin muslimin, mukminat muslimat, ulah menta bagja jeung bahagia di dunia wungkul, tapi hayang bagja jeung bahagia di dunia jeung di wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Cindak nama bagja jeung bahagia teh diteangan ku sararea ngulon ngetan tepi ka jelema teh teu milih halal jeung teu milih haram bawaning ku hayang papanggih jeung bahagia. Tapi anehna teh eta bahagia pada ngalaku sararea dina kanyataanna mah teu sararea nu meunang bahagia. Diudag-udag ku sadayana, dikorehan ku sadayana, diarala ku sadayana eta bahagia. Tapi nu minenganjang ka imah urang teh malah susah. Bahagia mah taranganjang salol acan. Naon kinten-kintenna? Naon sababna? Bahagia di ala nu datang susah. Nah bahagia nu geus beak kira-kirana atawa Allah Subhanahu wa taala anu koret teu mere bahagia. Eta pertarosan diwaler, lain Allah nu koret moal mere bagja jeung bahagia ka manusia, sanes bagja jeung bahagia nu beak da moal beak. Sakali deui ngawaga dieu lain bahagia anu beak, lain Allah nu koret, tapi urang ku anjeun nu salah neanganana. Neangan bahagia, neangan bagja lain dina tempatna. Da singkuring gado keyakinan ye nu hadir di dieu ari 88% mah itu keur mah susah kabeh ge. Susah unggul katingali beungeutna. Pancet Imam Ghazali ari eusi hate teh sok lumpat kana rarai, ari susah teh tempatna jeung bunga dina hate. Saat entong ditongan bujalna mun hayang nyaho hate jelema.
tempora lainna we bibir garing buu kusut masing diberes jadi wedakan angre katingali nu susah mah. Oh, tak itu dek diubaran supaya susah naleungit. Lain Allah nu koret, lain bahagia nu beak, tapi urang salah sorangan neangan bagja jeung bahagia lain dina tempatna. Cara urang Jawa Barat, pada umumnya mah urang Jawa Barat teh resep kana lauk asin. Lauk asin teh spesifik Jawa Barat eta teh. Lamun dahar teu make asin teh kurang srek. Belum sararea neangan asin, tapi temenang sararea lain asin nu beak, lain laut nu saat, lain pangeran nu koret. Ngan urang we lepat ku anjeun neangan asin lain dina tempatna. Kala ka Giridik mamawa kecrik ka Gunung Tangkuban Parahu. Karena ditanya teh ku Hansip, dek ka mana bapak teh? Rek ka Tangkuban Parahu. Dek naon rek ngala asin, ngetrik. Nya moal meunang, paling aya ge bangke lonok di Tangkuban Parahu. Da asin mah di laut. Pameget mah loba nu beuki belut. Sararea bareuki kana belut. Ngan teu meunang belut dan neangan belut lain dina tempatna. Kala ka Giridik mamawa urek ka bioskop. Di bioskop mah moal aya belut. Paling banter ge ti pamajikan. Nya pantes saya tik menang jodoh di bioskopnya loba belut mah ayana di balong atau di sawah, asin ayana di laut. Tah bagja jeung bahagia teh ditareangan ke sararea teu beunang lain beak lain Allah nu koret, tapi urang sorangan teu uninga di mana lemburna, di mana kandangna bahagia. Cuman di mana tuh pokok jali bagja jeung bahagia mah ayana teh dina karidoan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ari jelema nyangka bahagia teh ayana dina duit. Nu matak dugu lupet nyawa ngala duit meh teu dipilih halal jeung haram. Asal meunang duit. Pan loba jelema nu ngomong kalepasan, wah sagala ge pokona mah duit, pan gitu. Malah teh santri sok kalepasan ngomong. Agama ge mah maju teu make duit mah. Ibadah mah jalan teu make duit mah. Istighfar deui ibu jelema iman Islam. Dugu lupet nyawa ngala duit ka ditu ka dieu. Meunang duitna, aya nu meunang aya nu henteu. Eta nu meunang duit kira-kira aya bahagiana. Teu saeutik nu loba duitna eueuh bagja jeung bahagiana. Simkuring kungsi maos dina majalah cenah di Amerika aya nu beunghar ka bina-bina raja minyak. Hirupna ukur pinu ku kasusah, ketika ditanya ke wartawan, ari anjeun meni susah salilana parapisan bunga di dunia teh, osok maneh ngajawab ceuk manehna, puguh we bunga mah osok. Iraha ari anjeun bunga teh, nahan narima untung? Jawabna lain, iraha atuh. Kuring mah eueuh deui pangbunga-bungana di alam dunia iwalti di mana kuring keur ngising bari udud. Kabina-bina nya. Pagawean kitu mah kudu miskin gak bisa. Duitna meunang bagjana leungit keur naon ibu kitu. Tapi eta bakating ku bedegong nafsu teh saeutik jelema kajeun bagja jeung bahagiana leungit asal duitna loba. Da alim sim kuring mah. Naon duit loba bahagiana eueuh. Da butuh sateku duit dek ngalah bahagia. Butuh sateku kopeah dek ngahargaan sirah. Ari kopeah nama kota Elizabeth dibikeun ka urang nu make berlian ti luhurna teh ngan sirahna peupeus kageleng setum kenaon kitu. Butuh sateku ali rek ngahargaan curug, alina berlian curugna potong kenaon. Butuh sateku pamajikan rek ngahargaan si eta. Pamajikanana bintang film di Hollywood si eta nana eueuh tanagaan kenaon. Muka dua jelema teh nyangka marukan bagja jeung bahagia teh ayana dina ilmu kadienakeun mah jeung gelar. Nu matak kaum ibu teh tebi kadugu lupet nyawa hayang nyakolakeun anak teh. Mun di kampung kajen rempak galeng kajen coplok kongkorong asal anak bisa sekolah kadituna tebi kaboga gelar dek insinyur dek doktoranes dek sarjana hukum dipecut anak teh.
Tapi kapok loba nu ngomong di kampung makeun bae ujang hilaanan eureun salah teh pan maneh teh keur ujian. Urang kampung mah teu ka kitu Ibu. Ari di kota mah ti bareto kituna teh. Satu budak pan keur ujian teh keur susah cina jauh ti pangeran nu susah jauh cina sumber kabunga. Cilaka ka mamaehan maneh ngaranna. Sarua we jeung bujayer ningkahan balong atuh tinggal dikere we. Malah keur susah nu kudu leuwih deukeut ka pangeran. Duh kulupet nyawa. Meunang elmuna, meunang gelarna. Sawareh meunang, sawareh henteu. Da ilmu mah lain keur kasararea. Tanu sakola diikip ayeuna diikip unggul tahun ieu teu kurang ti 12.000. Teu meunang kabeh elmuna jeung gelarna. Aya nu meunang ilmu, aya eta nu boga ilmuna meunang bahagiana. Teu saeutik nu ngaranna profesor hirupna pinuku kasusah. Da ilmu mah lain sumber bahagia. Nu katilu jelema teh nyangka bahagia teh ayana dina pangkat, parebut pangkat tepi ka poho di tembah wadi. Silih jongklokeun, silih fitnah. Geus poho di dulu rusak kandungan. Komo baraya sa tatangga mah. Silih jongklokeun, silih cilakakeun parebut pangkat. Keur naon kok kamuanting kana pangkat teh? Hayang bahagia. Meunang pangkatna. Aya nu meunang. Eta di mana geus meunang pangkat, meunang bahagiana. Teu saeutik jelema nu leuwih gede pangkatna, leuwih gede susahna. Nah begitu Pak Ghazali, kapan tadi geus ieu waler duit, ilmu, pangkat, eta mah lain sumber bagja, lain sumber bahagia. Da sumber nama aya dina kariduan Gusti Allah. Duit jeung ilmu jeung pangkat mah KBG alat-alatna. Lauk nama aya di balong, alat-alat nama ketrik jeung useup aya di imah. Lain dina ketrik, lain dina useup, lauk teh di balong, ngan di alana lauk meunang ku ketrik bisa jadi ku useup. Bagja jeung bahagia teh ayana dina kariduan Allah, di alana ku saha ku jelema kunaon ngalana. Mun boga duit ala bahagia dina kariduan Allah ku duitna, mun teu boga duit ala kabahagiaan nu aya dina kariduan Allah ku ilmuna, mun teu boga ilmu ala kabahagiaan nu aya dina kariduan Allah ku pangkatna. Teu duit teu ilmu teu pangkat abdi mah Pak Ghazali jaba miskin teu bodoh, ala kabahagiaan nu aya dina kariduan Allah ku bodona, da bodoh ge kecrik keneh, da bodoh ge useup keneh keur ngala kabagjaan jeung kabahagiaan wae dina kariduan Allah. Saeta salahna urang teh ngala bahagia teu meunang teh. Ngudag-ngudag bahagia lain dina tempatna. Kusim kuring sakali deui diwartosan ngalangkungan keterangan agama, bagja jeung bahagia teh ayana dina kariduan Gusti Allah. Naon Pak Ghazali cirina? Bagja jeung bahagia aya dina kariduan Allah lain dina duit, lain dina pangkat. Tadi walernya. Bukti yang duit jeung ilmu jeung pangkat lain sumber kebahagiaan ditaluntik ku urang sadaya. Ternyata Ibu duit, ilmu, pangkat ku pangeran teh dibikeun ka jelema teh. Ngan wayahna di mana teu kabagian tong amek. Nah make kitu sabab duit jeung ilmu jeung pangkat lain keur kasararea. Perkara nu lain keur kasararea diteangan ku sararea. Di mana teu meunang edan sararea. Teu kartoseun nya ku kaum ibu nu hadir ya. Duit, nu kadua ilmu, nu katilu pangkat, dibikeunna mah ku Allah teh dibikeun ka jelema teh. Tek arala ku sararea. Ngan di mana teu meunang tong amek, da lain keur ka sararea. Dan nu dibikeun ka sararea ku pangeran di alam dunya mangan dua-duana. Hiji susah, kadua bungah. Eta mah rata dibikeun ka sararea. Sakali deui hiji susah, kadua bunga, eta mah dibikeun ka sararea rata. Duit jeung ilmu jeung pangkat mah teu dibikeun ka sararea. Nu mawi di mana ngala duit, ngala ilmu, ngala pangkat teu meunang tong amek da eta mah lain keur ka sararea. Ngan lamun ngala bunga teu meunang eta mah kudu cerik batin. Naon sababna? Perkara nu dibikeun ka sararea tepi ka teu kabagean, pertanda Allah bener. Lamun ibu palai tuang
aya beas tong amek sing sadar ya kana katubogaan. Tapi lamun aya dahareun ibu hayang dahar terus sang diasupkeun kana baham tapi teu daekeun asup ke jero malah utah deui, buru-buru bawa ka dokter eta mah tandana gering. Bunga mah jeung susah ku pangeran teh dibikeun. Ti bangsat ketika Nabi ka bagian bunga, ti garong badag ketika Rasul ka bagian susah. Da eta mah rata dibikeun ka sararea. Ilmu mah teu dibikeun ka sararea, duit teu dibikeun ka sararea, pangkat teu dibikeun ka sararea. Sahabaya teu dek dibere duit jeung ilmu jeung pangkat ku pangeran teh boga jali, rahasia Allah teh tareangan ke sararea ngan mun geus neangan nyaan neanganana teu meunang tong benu balain keur ka sararea. Nah, didinya silakan urang teh nyangka duit teh keur ka sararea lain. Cek simkuring tadi disebutkeun di IKIP ayeuna nu sakalo unggul 12.000. Nah jadi doktoran teh sararea. Teu. Genep tahun anteng-antengan sekolah. Aya nu meunang, aya nu henteu ilmuna. Tong amek dalain keur ka sararea. Kanu dagang di pasar atawa supir angkutan kota. Reko butri, reko banter, rek naon ku kapok kadinya. Rek bumbong tepi ka nubrukan jelema di sisi jalan. Dek naon teh? Neangan duit, wala duit. Keur naon hayang bagja jeung bahagia, meunang duitna teh sararea meunang mah. Aya nu meunang, aya nu henteu. Tong amek dalain keur ka sararea. Jelema di garawe, boh di nagara atawa di swasta. Dek ngala naon teh? Ngala duit, ngaliwatan naon pagawean, hayang naik pangkat, duguh lupet nyawa ngala pangkat. Ketika mitnah batur, meunang pangkatna, ulah benu, aya nu meunang, aya nu henteu. Tong amek da pangkat mah lain keur ka sararea. Nu dibikeun ka sararea mah hiji bunga, kadua susah. Ala bunga cek pangeran, kunaon Gusti ngalana? Jeung di mana ayana? Ayana dina kariduan kami. Kunaon ngalana? Ku duit nu aya di maneh. Nu matak ngala jeung ngagunakeun duitna ulah carekeun kami ke Allah. Tegaduh duit abdi mah Gusti aya ge ilmu. Ala kebahagiaan nu aya dina kariduan Allah. Kunaon ngalana? Ku ilmu nu aya di maneh. Nu matak ngala jeung ngagunakeun ilmuna ulah carekeun Allah. Tegaduh ilmu abdi mah Gusti ala kebahagiaan nu aya dina ridho Allah. Kunaon ngalana? Ku pangkat nu aya di maneh. Nu matak ngala jeung ngagunakeun pangkatna ulah carekeun Allah. Abdi mah teu duit teh ilmu teu pangkat, jaba bodoh ge miskin. Ala kebahagiaan nu aya dina keridhaan Allah ku bodoh jeung ku miskin nu aya di maneh. Sabab bodoh jeung miskin ge alat keneh keur ngala karidhaan Gusti Allah. Nu matak mawa bodoh jeung mawa miskinna ulah pibendueun Allah. Jauhan susah. Di mana ayana Gusti? Dina bebendu Allah. Nu matak hirupna ulah pibendueun Allah. Di mana parantau sadar kitu kakara lega hirupna. Girideg turun ka pasar Bapak. Subuh-subuh tong salat ka pangeran, sujud laporkeun sagala kasusah Gusti, abdi nyuntun pitulung Gusti bade marabada anak bojo ngalar rezeki ka pasar. Gedrut tu poho ka pangeran lohor jeung asar balik maghrib boro-boro menang untung malah ongkos keur balik oge aya nu nyopet da teu kudu amek. Dalin dek ngala duit, dek ngala bahagia, dibolina ku duit mun aya. Duitna diteangan, bolong ketrikna, pegat urekna, tong amek asal laukna dihakan. Tapi dek ka imah duit eueuh keur mayar, boro-boro keur marabar anak bojo. Tong ka imah heula kedepruk lapor kanu nitah ngala duit. Kanu nitahna lain bojo, lain anak. Allah Subhanahu wa taala. Allah nu nitah ngala duit teh. Lamun rumah tadi ditah ngala duit ka Allah, laporkeun kanu nitahna, kedepruk di masjid. Nun Gusti abdi teh bade maraban anak bojo ti subuh tepi ka asar, teu kekengingan, boro-boro make jeung untung. Duit keur ongkos di perjalanan ge aya nu nyokot Gusti. Nyangakeun ka Gusti, paparin abdi dinten ieu 1000 perak mah 4 metereun keur maraban anak bojo. Lapor ka Allah, boro-boro minta duit 1000 bet minta tali sepatu ke Allah da moal benu. Likum tas salat, tapi ka maghrib betul wae duit teh tong ambek pertanda Allah teu mere. Cek Allah mali bere duit maneh mah poe ieu mah. Alhamdulillah nuhun Gusti. Nyangakeun teh teuing sawios teh dibere duit ge kae saya meulikeun. Beasna we abdi mah. Da duit ge hakikatna mah pan keur meuli beas.
Eta teh jelema teh di dinya deui tiga jelekna teh utamina kaum ibu. Gerak ibu mamen kitu di mana-mana ge. Cik bapana minta duit keur balanya keur meuli deungeuna da kami mah wa deungeuna mah itu anu mere di jalan. Manyun ya awewe mah. Da duit tujuanana. Ulah kitu minta duit teh dibere beasna Gusti. Mali bere beas maneh mah. Alhamdulillah minyak tanahna ge mahal. Teu naon-naon teh dibere beas ge abdi mah. Asal kejo ne keur maraban anak bojo sonten ieu. Mali bere kejo maneh mah. Alhamdulillah hese-hese kacai Gusti usum hujan pariris teuing teu naon teu barang dahar ge asal jag-jag ne ka abdikeun. Pan tujuanna mah ti duit teh tepikeun ka beas tepikeun teh ngarah jag-jag lain. Tadi dia ti seledatna urang mah. Jangka pendek tujuanna teh ngarah jag-jag, ari eueuh duit mah da jelema mah ngamuk bae. Kurunyung di kantor, geus nganter-nganter di kantor buat ting kejo geus asap. Kamari boga deungeunna. Da teu kadeuleu di jalan teh tunggukeun ge. Sepeda saranekeun, gugrag mukakeun panto asa dek am we. Ari ditempo pamajikan nyampakeun heui. Lalaki nu kurang jejehan mah teh panto teh dimainkeun. Gebro tajong panto. Gebro gelas. Jungkirkeun kursi. Malah omongan nu kalotor teh bijil teh. Malah mitohan nu teu boga dosa ge parsati babawan. Sia mah kuat inung sia we pan kitu ngomongna teh. Jebret itu, jeger ieu, sentak itu, tengor ka dieu. Bakating ku hayang dahar, gagal cita-cita. Kapanggih rek RT naon ujang teh amek-amekan, hayang dahar bah. Geus daharna nu mata kamek ge encan. Nah kunaon amek-amekan sebel indungna can asap kejo. Ngarah naon ujang dahar teh, ngarah jag-jag. Aya jag-jagna nu matak meubeutkeun panto ge aya. Atuh jag-jag nu aya we teuneun heulaaneun. Ngala jag-jag bari miseunan jag-jag, jelema teh ceug teh. Nya mun dipikir banyak tapi araheun hirup jelema. Tiga cato itu tunggu mah. Model kaum ibu ngala dipikasono ku salaki. Bapana minta duit keur meuli make up. Hayang wedak nu kanol cara batur atuh bapana. Ngara naon di make up tuh. Bari lemahna dicet, ngara senengeun we salaki ka pamajikan. Cek salakina keun bae kami mah teh diwedak ya da resep ka maneh teh. Amung dah hayang diwedak, terus-terusna teh. Terus-terusna. Masih teu diwedak teh keun bae ari salakina sonoeun mah. Entong kitu. Tah baru dakora ayeuna. Tok ka pangeran bebeja nun Gusti abdi nyunkeun duit sing gede. Sing gede duit teh Gusti. Keur bekal boga pamajikan da awewe zaman ayeuna mah kajen kanu kasep ari eueuh duitan mah tresepun. Ke pangeran teh mali bere duit maneh mah. Alhamdulillah ngarah eueuh garong. Tapi teu dibere duit na ge. Asal awewe na we sing daek dikawin ku abdi. Nu matak maneh mah moal boga pamajikan tapi ka kiamah ge alhamdulillah gampang abdi tanggung jawab dina poe kiamah. Teu naon-naon teu boga pamajikan saumur-umur ge asal ngimpi na unggal peuting. Ulang salah sangka ngimpi teh ngimpi beunghar. Bener. Kaum ibu sadayana ku pribados di kitu-kitu teh lain nyarek pribados ibu ulah beuki kana duit sanes. Ala duit teh, ala ilmu teh, ala pangkat teh, singaan ngalana mun teu meunang tong amek da lain tujuan eta mah. Eta mah ketrik, eta mah useup, eta mah alat keur ngalana ngala bahagia, ngala bunga di dunia jeung di akhirat. Cenah naon teh dibere duitna ge asal bungahna dibikeun cenah naon. Ari urang mah nyata kana duit we. Malah urang teh rada katepaan ku cara urang Eropa. Muncul barudak ayeuna mah katepaan ku sistem ekonomi sekulerisme. Pan urang mah biasa ari nyebut milik teh nya kana perkara anu ku urang diaku. Lamun aya duit nu dihanapeun kasur eta da milik abdi mah. Menang duit 10.000 bet kabawa 5.000, nu 5.000 dibagikeun atau didahar, ieu milik abdi mah nu 5.000. Lamun nu beunghar aya duit ayeuna 10 juta. Atuh di jalan baruragan ayahnya 8 juta diasupkeun ka bank eta milik abdi mah
Itu pokoknya tepannya. Kaliru milik mah sanes eta. Milik mah segala rupa rizki, harta banda nu digunakeun dina jalan nu dipikaridho ku Gusti Allah. Eta milik mah moal leungit sama tepi ka kiamat. Ibu kagungan anggoan dina lomari 20 cek ibu teh eta milik abdi lain. Ta baju nu dipake ngaji ayeuna milik mah. Jadi saksi taraksukan ibu teh dina poe kiamat teh. Cek baju teh abdi dipake nutupan oratna baca ibu keur ngaji. Eta milik mah. Ibu boga duit 10.000 dialungkeun ka nu musafir salawe perak. Ta eta milik ibu mah nu salawe perak maleungit tamah. Pamay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Engke video na ditemongkeun satungtung jarum kahadean nu nembrak jeung nu nyumput katemong eta milik ibu mah. Hanyakal jagaban teu nyieun kahadean gede. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran. Brai video goreng patutna. Itu kesalahan aing. Basa keur ngora cek ibu teh aing basa heureuy jeung ti bapaeun barudak teh. Kadeuleu aya videona. Milik urang mah nu geus digunakeun dina jalan nu dipikaridho ku Gusti Allah. Habak ibu tuang cek ibu teh milik mah nu geus asup kana beuteung lain. Milik mah nu geus jadi jag-jagna. Coba ibu teh salat tah dahar nu dipake salat eta milik ibu. Ari daharna teh dipake ngagarong tah eta milik ibu katembok ke jag-jag urut daharna nu dipake nyieun kajahatan. Jadi milik mah segala perkara nu geus digunakeun nu moal leungit tepi ka kiamat. Pek ti milik ka duit jeung ilmu jeung pangkat teh sadayana dek dipake ngudag-ngudag karidhoan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngeunah ibu meunang karidhoan Allah mah. Ngeunah nu matak ceuk nu palinter mah ceuk para ulama poho kaum muslimin hirup anjeun teh saya kajabat tujuanana iwal tingudag karidhoan Gusti Allah. Tapi kapok disebut ku basa nu khusus yen tujuan hirup kaum muslimin mah saya kajabat iwal ti rek ngudag-ngudag mardho fillah, rek ngudag-ngudag karidhoan Allah. Ibu salat lain dek meuli sawarga. Ibu puasa lain dek ngahalangan neraka. Abdi mah puasa, salat, zakat jeung munggah haji teh lain dek meuli surga, lain dek ngahalangan neraka. Rumah sadipitah we ku Allah. Namanya nurut-nurut teuing ka Allah teh kapan abdi hayang dipikaridho ku Gusti Allah. Ari Allah geus ridho mah da eueuh perkara nu dimahalkeun jeung eueuh nu dikorekeun kabeh ge dibikeun. Da di alam dunya teh moal aya nu pangmahal-mahalna iwal ti kaum ibu istri. Tapi kadi mahalkeun ku agama ge lalaki mah oratna teh ukur luhureun pusat dugi ka hanapeun tuur. Awewe mah bakat tingku mahal. Oratna teh pan sakabeh awakna bakat tingku mahal. Tapi sakitu awewe mahal. Ari halal mah jeung salakina bari awewe naridoan pan eueuh sesena salakina aya pangabutuh. Tidak. Nu diudag-udag dari ridho Allah. Sawarga aya dina ridona, neraka aya dina bebendungna. Abdi salat lain dek udag surga Gusti, lain dek ngahalangan neraka Gusti. Abdi mah salat teh rumah sadititah. Pangna abdi nurut aya kajaba bawa ningku hayang dipikaridho ku Allah. Ari Allah geus ridho mah dek mere naon bae ka disim abdi nyumangakeun ka Allah da Allah mah tara salah sok mere. Jadi sawarga mah si horeng katingali tina tujuan hirup dek udag ridho Allah, sawarga mah lain tujuan eta mah akibat. Akibat eta mah. Sawarga mah cara kahampangan, kahampangan mah lain tujuan, akibat. Datar aya jelema nu sejak kaula nginum sablek ngarah kiihna gede atara. Tara. Nginum mah sing teratur, engke ge bijil sorangan, engke oge. Tai mah cek ajengan baheula mah make bahasa suluk. Ari make ridho Allah meunang ridho Allah mah ujang masing hirup mah petek ngagoler dina kolomeran ge ngeunah we. Ngeunah. Tapi sabalikna kajen bro di juru bro dipantau rezekina ngalayah di tengah imah jauh tina karidhoan Allah mah eueuh ngeunahna. Malah make bahasa baheula teh kajen cicing dina sawarga Gusti ari eueuh ridho Gusti mah eueuh ngeunahna. Manya di surga teu ngeunahna. Bahasa suluk kajian ngambang dina neraka ari bareng jeung ridho Allah tetep we teu karasa nyerina. Maksudna mah kajian sagala aya ari teu dibarengan ku karidhoan nu boga alam dunya mah da eueuh ngeunahna. Tapi kajian dahar sore henteu isuk ari bareng jeung ridho nu bogana mah ngeunah. Kudu kumaha jelema sagala aya nu cicing di imah penjara.
Bisi teu percaya jig aramang ka bancai itu. Imah ibu macan puguh 1/1 jutaan bancai. Urang mah rata-rata boga imah teh genep 8 teh asa pangrajana di lemur teh. Di bancai mah jaba sisi jalan badag teh. Baru kalik didinya ibu jeung bapak teu kudu nyewa. 5 tahun, genep tahun, 7 tahun, 15 tahun saumur hirup pek. Moal haru biru sabetahna cicing didinya. Dek naon gawe? Da moal gawe tinggal sare jeung dahar. Pan eta lain jelema teh tepi ka tilu salat teh hayang ulah aya nu ngaganggu pek ka didinya. Tinggal sare jeung dahar. Nah di mana daharna Pak Gojali? Ata kudu riweuh, salaparna dibere. Ari baju sasoehna diganti. Naon gawe? Sare jeung dahar. Atuh da nemrak teuing dirinya mah abdi teh di imah ge sok nyumput ari anu nagih teh tong susulumputan. Boro-boro hutangna juta hiji juta dua miliaran ge teh idin anu nagih ka dinya. Raja leutik jelema cicing di dinya mah. Nu mawi budak sok rewel atuh ngaganggu teu bisa sare ti beurang, boro-boro budak nu rewel indungna nu bageur ge teu meunang ngaganggu salakina nu aya di dinya. Da kumaha da lahiriahna mangeunah nu cicing di bancai mah. Dahar teu kudu meuli, baju teu kudu dipikir, nu nagih moal aya, pamajikan moal rewel, budak moal ngaganggu. Tinggal sare jeung dahar. Nya teu da badag teuing Pak Gojali eta mah imahna, abdi ge sok hayang kiih tengah peuting geus kolot mah, tong keueung ka mana-mana ge dianteur. Malah nu nganteurna ge moal bedil. Kapan anu sok dianteur kudu moal bedil teh lain pejabat gede nya. Gubernur, jenderal, menteri, di mana ini kan depan sok dijaga ku tentara. Didinya kita dijaga. Raja leutik ku cicing didinya mah. Betah cicing di bancai. Teu aya dongengna jelema nu betah cicing didinya ngarengik batina ka pangeran. Teu betah Gusti abdi hayang dikeluarkeun ti imah nu badag seperti kieu. Kapan sagala dibere jeung sagala aya. Teu betah. Hayang keluar Gusti. Naon sababna teu betah hayang dikeluarkeun? Sabab cicingna di gedong nu badag teh teu dibarengan ku karidoan nu boga gedong. Saha nu bogana teh jelema. Jelema nu mana nu nyekel kakawasan pamarentah ngaranna. Nu make teu ridoeun. Bongan we si eta ngalanggar aturan nu boga gedong. Ceuk nu boga gedong teh kami teu ridho ka sia da bongan sia ge teu ridho kana aturan kami. Pek cicing di gedong nu badag nu kami, tapi kami teu ridho ka maneh. Teu betah. Cacak teu dipikarido ku jelema teu betah hirup. Komo mun teu ridoeun teh saha? Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Raja bumi jeung raja langit lamun teu ridoeun naon ngeunana hirup. Ridho Allah. Dibancai da kudu kumaha senangna tuh. Tapi teu betah yang dikeluarkeun. Tapi aya dibancai jelema nu embung dikeluarkeun. Malah mun dikeluarkeun teh ceurik si eta mah. Mung abdi mah betah cicing di dieu teh betah. Mung dikeluarkeun. Cacing karyawan. Nari nu digawe kitu teh cicing di dinya. Sarua we ti bangsat leutik tepi ka garong jadug katut pagaweana aya di dinya. Tapi bangsat mah adu glager hayang dikeluarkeun da teu betah. Adi polisi mah mung dikeluarkeun ti dinya. Betah we cicing dibancai. Da cicing di dinya na ge dibarengan ku kariduan nu boga bancai cek pamarentah teh polisi kami ridho ka maneh da maneh ge bongan ridho ka kami pek unggal bulan cokot duit jeung beasna 4 bulan sakali ganti baju jeung sapatu 3 tahun sakali naik pangkat mun eueuh halangan maneh paeh tong ngaririwaan pensiun keur anak jeung keur incu kami teh ridho ka maneh teh da maneh ge ridho kana aturan kami ngeunah nya Bu nya cacat cicing dibancai ngeunah masing dahar sore ente isu baju kamal tebok ti ditu ti dieu nikmat we ari dibarengan ku karidoan nu boga bumi jeung langit mah kajenting gedongna sigrong mobilna ngemplat duitna numpuk di bank jeung di hanapeun kasur eueuh ngeunahna lamun jauh tina karidoan nu boga bumi jeung langit nu matak bakating ku bisi poho ku nu maha suci ditemong-temongkan ku Kangjeng Nabi tepi ka disunatkeun ikar sasalat sakali mah nun Gusti salat abdi, puasa abdi, zakat abdi, haji abdi, tani abdi, dagang abdi, jeung usaha abdi. Sadayana ge Gusti taya kajabi iwalti dilakukeun sote lillahi rabbil alamin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
Naon teh pangna disunatkeun ku Rasulullah. Mere perhatian ka kaum muslimin khususna ka muslimat, ka manusia umumna ulah salah jeung ulah nyimpang paniatan dina ati. Boro-boro make jeung ibadah nu langsung kaya ning salat. Ti mimiti hirup tepi ka paeh teu aya di nu dek diudag-udag iwal ti kariduan Gusti Allah. Ngan Allah moal mikaridho ka jelema lamun eta jelema teu cicing dina jalan nu dipikaridho ku Gusti Allah. Dek mikaridho kumaha? Dek mikaridho kumaha? Sakali deui tujuan hirup muslim mardotillah nyaeta kariduan Gusti Allah. Urang hayang hirup dina ridho Allah, hayang paeh dibarengan ku ridho Allah. Mun beunghar hayang bareng jeung ridho Allah, mun miskin hayang bareng jeung ridho Allah, mun pinter hayang jeung ridho Allah, mun bodoh oge hayang jeung ridho Gusti Allah. Kumaha tu pagagali? Semua hendak di dinya tempatna sumberna pandina kariduan Allah, kabagjaan jeung kabahagiaan. Sun abdi anjing madek ngala, rak geura ala ngan wayahna sanajan ibu boga duit, boga ilmu, boga pangkat keur ngudag-ngudag jeung keur ngala kariduan Allah, moal dibere ku Allah teh. Lamun duitna, ilmuna, pangkatna kabeh sawadeun Allah, tegasna teu dipikaridho ku Allah. Lamun hayang meunang kariduan Allah, wayahna urang sadayana kudu aya dina jalur nu dipikaridho ku Gusti Allah. Seueur jalanna mah. Jalan pikariduan Gusti Allah teh ayeuna ge ngaji awan-awan bae mah pandai kudag ridho Allah nya. Dek kudag ridho Allah, urang salat hayang meunang ridho Allah, urang puasa hayang meunang ridho Allah, urang mengahaji hayang dipikaridho ku Allah. Urang ngalayanan suami hayang dipikaridho ku Allah, ngalayanan garwa hayang dipikaridho ku Allah, ngurus anak hayang dipikaridho ku Allah. Pan kitu sadayana oge 1 juta jalan pikeun menangkeun kariduan Gusti Allah. Namun bisa gedengan eta anu sok kateler-teler teh nu ku Allah dititip-titip. Jalan nu bakal dipikaridho ku Allah teh taya kajabi nu paling pokok mah Ibu, disage dengan ibadah pribadi nu pokok. Naon cing? Kahiji tanggung jawab ka dirina jeung ka kulawargana. Ka anak, ka bojo, lamun lalaki, lamun istri, ka anak, ka salaki. Sadayana digiring. Misalna kieu ibu teh jadi ahli ibadah, di bumi ibu teh hiji we pembantu ibu teh nyahoan ibadah tapi cicing di imah ibu, wayahna tarima panyeprek ti pangeran ka ibu. Wayahna mangkaning dina danget kiwari keur usum boro-boro pembantu jeung batur salemur ibu. Teu saeutik salaki ka pamajikan teu metu ngajak bener. Kemetu ayeuna teh keur mejeuna kalengitan ku harga sadarea. Harga kiai leungit hargana tepi ka ngomongna 7 jam pidato, da teu kadenge. Santri keur leungit hargana, inung bapak keur leungit hargana. Di hareupeun anakna tepi ka ampir jableng, inung bapak nyarek anak hare-hare keur leungit harga. Nu kacida jalan nu bakal dipikaridho ku Allah, nu kacida dititip-titip ku nu masuci, awas titip anjeun diri anjeun sorangan, titip anak anjeun, tanggung jawab anjeun. Mangkaning kiwari keur meujeuhna. Kumargi sakitu kaum ibu sadaya dina ieu pangajian, urang saeutik we urang mah. Ayeuna urang ningkatkeun ka daek dek udag ridho Allah teh urang ngagiringkeun putra ibu, sina nyahoeun harga indungna, sina nyahoeun harga bapakna. Putra ibu teh sing uningan, boga indung teh ieu hargana ku aing wajib dihargaan. Cek anak teh ieu bapak aing nu ku aing wajib dihargaan. Sakitu ge geus gede ibu teh ibadah teh tanggung jawab ka putra teh, insyaallah Allah bakal mikaridho. Bakal mikaridho. Ibu kagungan putra, tak putra teh sing nyahoeun ieu teh indung aing. Aing nu wajib tanggung jawab. Cek putra teh ieu teh bapak aing nu kudu tanggung jawab. Lain tanggung jawab dahareunana wae, tanggung jawab harga dirina jeung tanggung jawab kahormatanana. Da budak ayeuna geus teu pade hayangan ngahargaan ka indung bapana. Lamun indung bapana leutik mah da kajen ngaku ka batur indung jeung bapa teh. Tah eta teh nu lepat teh, tong wake nyalakeun budak lepat urang we. Naon lepatna cing? Ibu teu aya martabat jeung teu aya wibawa di paeuneun putrana. Nama kita aya wibawa, lepat ibu ku anjeun, bongan baheula ibu teu kungsi ngahargaan ka indungna jeung ka bapana. Pan Kangjeng Nabi da dawuh kitu, pikanya anak anjeun teh.
Ngan lamun anak teh nyaah ka anjeun eta teh wayahna bongan anjeun teh nyaah ka anak. Ngan lamun anak teh ngahargaan anjeun eta teh bongan anjeun bareto teu kungsi ngahargaan inung bapa anjeun. Teu kungsi ngahargaan. Tah sakedap deui na bade mayunan lebaran eta teh kasempetan nu pangsaena keur ngadidik anak. Dipingpin ku ibu. Komo lamun bapana geus aki-aki mah anak teh geus teu pati hayang ngahargaan justru di dinya. Sakali deui tah dek lebaran sakedap deui manfaatkeun ku ibu sareng ku bapa. Anak teh sing teu kaboga keyakinan dek udah ridho Allah itu. Cek anak teh, inung aing, bapa aing hina luar biasa. Ukur tempat panghinaan batur di mana dina ondangan batur mengajajar parasmanan bapa aing ukur diuk di dapur. Di mana dina pasamuan bapa batur majeng inung batur ngajajar jeung jelema nu terhormat deui. Bapa aing majeng inung aing ukur ngumahan wadah jeung ngomean susukan. Eta teh anak teh sing ngarti teh. Ngan moal hartos ari teh dipapatahan ku ibu ti budak keneh. Cek anak teh keun ka bapa aing jeung ka inung aing teh batur nu ngahinana aing nu dek ngahormatna. Anak nu kudu tanggung jawab leuwih ti heula. Eta kitu peta ku indungna dididik. Bade lebaran, bade jumaah ede deketanana dangdanan. Salaki nu geus pikun teh da ari geus kolot mah pan jelema teh balik deui ka ngora pan. Balik deui ka orok. Tapi orok mah sanajan kiih di mana-mana ge di ciuman we ku sararea da kan boga dosa, da tara aya jelema nu ka aki-aki geus pikun make jeung ngagalentoran. Deket ke hayang teh sing da ngamakan lagi geus pahili jeung ora anu keur ngajuru. Dangdanan ku ibu teh. Salaki teh cokot anak nu panggedena jeung nu pangleutikna ujang dek jumaah bapa maneh barengan ku maneh. Di sampingan ku ibu. Bisi bolong ti tukang nada geus pikun mah teu nyaho. Ieu masalaki keur mah eueuh kaboga ilmu teu pati aya init ka masjid nyerangan. Make senal sisirangan. Nu kenca ka katuhu, nu katuhu ka kenca, kopeah ngagigir. Kumis hiji dua bari pinuh ku bodas. Kuntu geus teu dikosrok da puguh tinggal hiji. Lempang gagaleongan, kampret 7 mulut teu diseusuh. Kancingna geus aya 6 likur rupana, nu koneng, nu hejo, nu bulau. Iga ranteng siga gambang takoleun. Suku kadaplak persis munding mentas katugak. Samping bolong bari digelengkeun di sisi meujehna we batur ngahina teh. Kana salahna indungna jeung anakna bongan teu ngahargaan ka lakina. Ari nu dek diudag ridho Allah, dek dipelebah mana ridhona Allah. Da jalan nu dituduhkeun ku Allah geus dilengkahan. Da Allah hesena ibu. Dangdanan ku ibu reketek di sinjangan abah ke urang meresan heula. Kade ujang ku indungna anak sina nempok. Itu cek bahasa modern mah metode persuasif. Contoh lisanul hal syahidan sisiran salaki teh ku ibu nunggus kalau teh omekeun kopeahna kancingkeun bajuna ke abah urang sampingan heula beuberan sampingna ieu sendalna anturkeun tepi ka panto pek ibu timbang terima ka anakna ujang bawa bapa maneh rek ka masjid teh gemeng ku anakna kajen hina kumaha cek anakna pek batur nu ngahinana aing nu ngamuliakeunana jadi tepi ka masjid punten ka batur punten pun bapa bade ngiring calik di dieu. Ya Rabbana, kira-kira entong jelema cacing ge bakal nyingkir nempok budak ngora nu kitu ka bapana. Punten pun bapa bade ngalangkung, anu ku batur dianggap hina teh aku anakna dijieun raja. Mangga abah di dieu calik, cicing di tukangeunana, sadiakeun saputangan bisi batuk teh, bisi naon teh keringetan susutan ku anakna ti tukang. Sa masjid eta bakal ngiblat ka jelema nu kitu. Cek batur teh hina lahiriahna mah eta budak teh tapi pohara ka bapana. Kesang ngaslak ngosan ge disusut balik di masjid tungtun deui bapana dek ka imah awas ya anakna kudu ngarti misalna di jalan dipegat ku jenderal 7 likur bintangna abah kalikeula ka dieu urang ngaleuteulah jeung kuring we ieu rokona bah ieu ci kopi susuna bah jawab ku anakna dan nu pikun mah hese ngartina kumaha cek anakna agung pangapunten hatur nuhun jenderal sanes teu bade nampi namung widian jisim abdi bade karorompok heula pun biang ngantosan dirorompok engke bade ngadegeus ka dieu da bakal ngalangak jenderal lagi eraeun lain era ku budak era ku Allah lain nalak tapi hargaan inung di imah nu ngalepaskeun bapana ka masjid cek batur teh calikeula ka dieu tong pungkal pengkol jawab ku anakna sakedap bade wangsul heula pun biang ngantosan dirorompok kurunyung teh salaki nu pikun teh digoneng ku anak nu teu boga sarua sararea teu boga tepi kalawang disambut ku ibu assalamualaikum cek ibu ka salaki nu hina cek batur teh
Cek salakina waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cat sukuna kana Bang Barung. Alhamdulillah indungna. Gewat susut ka sang salakina hareupeun irung anakna. Gewat goneng salakina gek salikeun dina samad. Bapana teh aya naon-naon di tengah sakieu buktina, pek gerang ngaleueut ka dinya. Bukakeun caina nu dina gelas teh cai herang nu eueuh tehan. Insyaallah kuring teh dek nangan heula rezeki, bayana ujang atuh can aya naon keur abah eta. Kedepruk munyungan ka salakina. Sing boga keyakinan ibu puperiheun salaki aing teh ku batur dihina ku aing rek dimulyakeun kadepruk nyuh kana lagunan salakina. Bapana hampura kami ti jumaah kamari tepi ka jumaah nu ayeuna. Urang teh puperiheun di alam dunya hina, piraku di akhirat kudu hina 2 kali. Cek salakina, kami nu kudu dihampura ku maneh teh anak lalajo kabeh nu awewe jeung lalaki. Da kudu laweh kabeh ge. Kakara cengkat indungna kedepruk anak ka indungna, emak lahir batin. Abdi teh ngarepotkeun emak teh tikeur dilebet patuangan keneh wa wasainal insana biwalidayhi. Cek anak teh hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini. Emak teh adu gelajar ngandung di sim abdi teh. Abdi lahir ke alam dunya ngonang kocak dengek sareng citangis emak. Abdi hirup di alam dunya 2 tahun cipinarup emak disadap ku abdi. Wa fisaluhu fi amaini upami teh emak teh ngahampura ka abdi, abdi teh rugi dunya rugi akhirat emak. Cek anak teh kumaha cek indungna dihampura ku emak jeung ku abah, tapi sabalikna emak hampura ku maneh, emak teh teu bisa nyakolakeun, teu bisa masantrenkeun. Mun maneh bodoh teh emak nu jadi sabab lantaran emak miskin, omat ujang ulah nuntut emak di paeunan Allah jaga dina panto hisab. Entan usik eta eusi imah tangga nu kitu teh, malaikat bakal turun kabeh ngahargaan jelema nu kitu. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin salam. Nanda, ya aku Allah ridho ka jelema kitu, di mana Allah geus ridho, sagala nu dipikahayang dibikeun ku Allah Rabbul Alamin. Kaum ibu, kaum bapak sadayana, ku pangemut simkuring taya tajabi, iwal ti ayeuna urang ngaweuteukkeun deui kayakinan, iktikad jeung akidah urang sadayana. Awas ibu, ti mimiti hirup tepi ka paeh saya nu dituju ku urang sadaya iwal ti hayang meunang karidhoan Gusti Allah. Catet dina mana ngan Allah teh moal ridho ka urang teh lamun urang hirup jeung paehna teu piridhoan Gusti Allah. Kade lain dina duit, lain dina pangkat, lain dina ilmu, ibu. Lain sumber kabagjaan teh ayana dina karidhoan Allah, ayana teh. Ari jelema nyangka duit jeung ilmu jeung pangkat. Ih, lain ulah tek ala duit, ala ilmu, ala pangkat. Tapi da lain tujuan eta mah. Mun teu meunang tong amak da lain keur ka sararea. Rupina uraian ti simkuring tong panjang-panjang teuing. Cukup simkuring gaduh keyakinan. Insyaallah tepi kana hate kaum muslimat nu hadir di dieu. Oyang hatena. Kira-kira jelema nu ipis iman ka bina-bina lamun teu rumasa kana kasalahan-kasalahan nu ku simkuring dikapayeunkeun tadi, da lain ibu unggul nu salah teh kokojana salah simkuring. Nu mawi ieu uraian simkuring nu benerna eta teh tina agama, nu kaliruna mah tina kakaliruan simkuring sorangan. Mugi-mugi Allah ngampura nun Gusti. Awan-awan bae mah abdi Gusti teh nyebarkeun agama Gusti. Atuh paling henteu santuntuna jelema nu geus ngucapkeun syahadat teh ngaku-ngaku Gusti atina. Yen loba pisan kakaliruan teu bisa ngalaksanakeun amanat Gusti. Boh nu pribadi, boh nu umum kumargi sakitu lautan hampura Gusti kucurkeun pangampura ka abdi Gusti sadaya. Sok urang babarengan ngadoa jeung simkuring sing ikhlas ngadoana tuturkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kama anta ahlu sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama huwa ahlu nas'aluka Allahumma bihaqqihi an tughriqana fi lujjati bahril wahdah hatta la nara wa la nasma'a wa la najida wa la nuhissa wa la nataharraka
wala naskuna illa biha wa tarzuqana tamama maghfiratika wa tamama ni'matika wa tamama ma'rifatika wa tamama mahabbatika wa tamama ridwanika salli wa sallim wa barik alaih wa ala alihi wa sahbihi adadama ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya Allah. Amin. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ighfir lahuma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.